Dasar supermarket itu bener. Kemarin saya tuh beli semangka di sini. Katanya semangkanya nggak ada bijinya. Eh, pas saya buka di rumah, ternyata banyak bijinya. Saya minta ganti rugi sekarang juga. Ah, tenang ya, Bu. Ibu jangan marah ya. Seharusnya Ibu bangga dan senang membeli semangka di sini. Karena kami sengaja memberikan bonus buat Ibu. Bonus apa? Iya, beli semangka, bonusnya kuaci. Putra abdi mah alhamdulillah tos janten tentara. Ayeuna teh nuju ditugaskeun di Ambon. Oh, sabaraha lami, Pak, ditugaskeunna? Duh, aya meureun kana 7 tahun namanya. Wah, tos luhur atuh ayeuna pangkatna. Muhun, waktos angkatna mah name sersan 1. Kumargi tos 7 tahunan, nya kirang langkung pangkatna ayeuna mah tos sersan 8 lah. Mana SIM? Milarian manuk, Pak. Mana SIM? Muhun, milarian manuk, Pak. SIM, SIM. SIM mana SIM? Muhun, Pak. Milarian manuk. Ah, kutilang kau. Eh, Bapak perkutut. Mang, meser sirup, Mang. Mangga kasep, seueuran esna tanah pinte. Ah, biasa we. Mung sing seueur sedotanna nya, Mang, nya. Tong hilap, sirupna diamin. Mang, sareng tong ngangge cuka nya, Mang, nya. Hei sekretaris, kenapa kamu terlambat masuk kantor sekarang? Maaf bos, habis tadi di jalan ada cowok yang ngikutin. Ya tapi lantas kenapa kamu sampai datang terlambat? Habis si cowok itu jalannya pelan banget bos. Semari Saklitnov, cik ka dieu. Ya Bu, abi. Ka dieu bager. Ari anjeun teh turunan Yugoslavia nya. Sanes Bu. Eropa Wetan. Sanes. Polandia. Sanes. Nah atuh eta ngaran maneh Semari Saklitnov. Oh eta, Semari teh kan singkatan Bu. Tinami Bapak Surtono sareng Ibu Marianti. Ari Saklitnov? Sabtu Kliwon 7 November Bu. Mang, soto campur hiji, Mang. Mangga Den. Sing balik atuh Mang jualan soto teh. Kela-kela sakedap jang kunaon kunaon. Ieu tah tingali, aya laleur hejo. Jeung naon ieu teh? Aduh Gusti, aya kodog buntut, aya kuntung rokok deui. Ari Mang kumaha sih? Wong bendu atuh Kang, da namina ge soto campur. Nya campur naon we sakapendakna kumaha abdi da abdi nu dagang mah. Nini, Nini, kadieu geura Nini buru atuh Nini. Ya naon aki, meni jojorowokan kitu, meni asa rareuwas. Ya tingali ku Nini, wiwir sumur ngegel tali timbaan jeung emberna. Tong hujrut aki, puguh tadi teh jamu sari rapat Nini ti kecemplung ka sumur. Pak Ujang mangke alim disunatan ku bengkong urang Jepara. Nah, kitu. Sieun diukir. Ah, da bapak mah rencana oge rek ka bengkong urang Cipacing. Sugan we nu Ujang bisa dijieun kawas bedil angin. Aduh. Pak, sebenarnya Pak, etang Pak. Mangga, Sep. Sok, Sep, sareng naon wae tuangna, Sep? Bieu teh tempe 2, tahu hiji, kerupukna we 3. 2000-an Sep lah. Da sanguna mah teu dietang. Nah, 2000-an, nah sanguna teu dietang. Sesah ngetangna hiji-hijina aduh.